Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fi daraini. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Halajang kendai hancak kita buku dulu jen. Dina dinten ayeuna ngertelakeun kengengna nujanten caroge nah hukum istrina kutindakan fisik nenggel memukul tapi kalayan hukuman atau hukuman fisik nateh ente anu membuat cacat atau ngaruksak anggota tubuh nujanten istrina. Niatan ngahukuman fisik nage mah niatan karena Allah. Jadi aya aturanana tina di mana aya tindakan fisik kumargi istri bangkelang atau tetaat ka nujanten saroge atau ngalanggar papagon agama. Lain neunggeul ku disandarkeun ku hawa nafsu. Denggel teh lamun ngalawan atau ngalanggar syariat agama. Ya juju diwenangkeun, dikengengkeun. Lizauji pikeun hiji pameget, hiji salaki. Aya driba naon denggel ieu jauj. Jauja tahu ka istrina ieu salaki. Ala tarke zinati kumargi ieu istri teh kerasa dangdan atau berhias bahwa sarang ari ieu salaki teh yuriduha mika harep bojona teh dangdan hiji jadi boleh diperbolehkan ada tindakan fisik kanggo caroge lamun ieu istri teh dipiwarang dangdan kus carogena tapi tengah waro tekeresaun nolak kaduana watar kul ijabati ninggal kenyubadanan ngalayanan ya istri ka carogena hilal virosi karena tempat sarena boleh menghukum fisik tapi dengan catatan nolak kahayang menjadi salaki. Waya dri bahas sarang menang nenggel isalaki kanu jadi pamajikan. Alal khuruji nalika ia pamajikan keluar. Minal manzili ti imahna. Wigairi iznihi tanpa izin nujanten. Sarogena tilu. Nuka opat na. Wa'ala durbiah biha. Sarang dikengingken tindakan fisik nesalaki kanu jantan pamajikan. Karena milampah nenggel ieu jaujah alwalada kaputrana ala dilayakila anu teu acan sampurna akalna inda bukaihi nalika ieu rewel atawa nangis jadi boleh satresna wa ala syatmi atanapi dikengingkeun oge tindakan fisik salaki kana janten bojona kumargi ieu istri nyarekan natanapi ngahina ajnabiyin jalma nu sejen wala tamziki atawa ieu istri teh ngaruksak nyoek-nyoek ngahinakeun sia bijauji kana baju salakina wa akhdi lihyatihi atanapi ngajungut ieu istri teh karena jenggotna ieu carogena wa qaliha sareng cumarios awon atanapi manggil ieu jauh-jauh lahu kanu janten carogena ku panggilan anu teu pantas teu patut ya himar sapertos panjahimar hai himar hai kuda
Ya balidu hejal mabodo salaki anu bodo anu belegug. Wa in syatamaha sarang sadajan sanajan nyarekan ieu istri salaki ka salaki ka pamajikanna qabla zalika di mana dina samemeh nyebatna himar samemeh nyebat ya himar ya balad. Wala kasfi wajiha salajengna dibolehkan tindakan fisik teh lamun istri ngamukakeun kana wajahna di ghairi mahramin kajalmi nu lain mahramna au takallamiha atanapi cumarios ya istri jojah ma ajnabiyin bareng atau sarta lalakin sejen atakalimiha atanapi karena ngobrol ya jaujah ma'ajauji maturan salakina lias ma'aku sabab tujuan hoyong kakuping ala ajnabiyu kulalakin usajen sautaha karena suara eta jaujah au ikto iha atanapi masih ken iya jaujah min baitihi di imahna salakina makana perkala lam tajeru anu teu sesuai anu teu lazim ala adatu cek adat di luar kebiasaan mere barang nu aya di imahna bi ta'ihi kana mikeuna ieu ta perkara wala imtina iha sareng meunang aya tindakan fisik lamun istri nolak minal wasli tina silaturahmi wafidar biha sarang eta tetep nenggelna caroge kanu jantan istri ala tarki sholati kumargi istri na ninggalkan sholat kaulani ari dua kaul asohuhuma ari pang soheh na iya dua kaul teak eta lahu menangkat saroge naon darbuha nenggelna ye istri ala zalika nu ninggalkeun salat. Jadi di satu sisi ulah ditenggel tina pendapat kahiji, di sisi pendapat lain menang. Tapi kalau soheh nama boleh dipukul. Sabab ye istri ninggalkeun salat. Di dalam taf'al di mana temida mal ye istri bil amri karena parentah nu janten sarogena. Jadi sakumana tos disebatkeun perkara memukul istri tinantos ieu alasanna sesuai alasan syariat anu nembe disebatan. Sanaos aya alasan syariat bukan berarti boleh sesukana caroge neunggeul istrina komo bari jeung emosi mah. Islam ngajarkeun aya tata cara nyata di antawisna hiji pukulan teh teu kenging nu matak ngaruksak karena badan jadi istri nyatuan nyederaan melukai menyakitkan tapi pukulan teh adalah pukulan yang mendidik anu teu disertai ku emosi atanapi nu teu ngabahayakeun. Nah, terus anu kenging dipukul oge nyata bagian bawah. Sanes bagian atas seperti bagian pinggang ke atas enggak boleh. Kuma wajah mah. Jadi sampean lah. Misalkan paling bawah tapi dengan pukulan anu tidak menciderai. Itu sakumaha nu diterangkeun ku Imam Romli. Wa alam kanyahokeun ku anjeun. Anahu sanyana kalakuan. Aisyaani tegas nama kalakuan. Yang bagi periyogi ayat lubu tegas nama disuprih diparentah. Saha eri rajuli pikeun lalaki. Marentahkeun Allah sareng nabina. Ayusia supaya ngawasiatan ieu jauj. Ta suami kanu janten istrina imra'atahu kanu janten bojona
Hayak muruha tegas nama merentahkan iya suami ka jauh-jah. Wayuzakiruha merentahkan saya, merentahkan taan. Wayuzakiruha sarang ngemutan ngawawadianan. Wayastatifu sarang berlaku lembut suami bihak kanu jantan bojona. Wafil hadisi sarang eta tetep dina sapalehna hadis Kangjeng Nabi rahimahullahu. Moga-moga ngarahmatan Allah rahima ngarahmatan sa Allahu Allah rajulan kahiji lalaki kola nusok wasiat nusok ngucap isalaki ya ahli ya ahlahu hai ahli kami sok ngucap ka ahlina ka keluargana ka para putrana ya ahlahu hai ahli kami salatakum kudu ngaraksa aranjen kana salat aranjen kabeh kana sehatan kade ulah sampai itu salat siamakum kudu ngaraksa kana puasa aranjen kabeh zakatakum kudu jarakat anjen kabeh miskinakum kudu ngaraksa aranjen ka jalma miskin yatimakum sareng kudu ngaraksa aranjen ka barudak yatim anak-anak yatim anak-anak nutus cegaduh indung bapak atau dua nana jironakum sarang kudu ngaraksa aranjen kabeh kata tangga aranjen kabeh la'allahu moga-moga Allah yajimahukum ngumpulkan ka aranjen kabeh mahum sarta etanu kabeh fil jannati di sawarga ta'allah resep ka nu jadi salaki atau menjadi bapak lamun sok maparina sehat kan menjadi ahlina wa ayun fiqo alaiha ala qadri usnihi wallahu alam bimuradih mudah-mudahan manfaat utamina kasim kuring umumna ka sahabat-sahabat anu mikaresep kanu kajian kitab Ukudurujeng.